Tong hilap subscribe, like, and share na. Bapak orang mana aslina? Nah, ieu Sawah. Bah. Iya, Bah, belah dia, Bah. Iya, Bah. Kala, Bah. Udah damel naon ya, Bah? Damel naon ya teh? Hah? Damel naon? Jalan. Kebersihan jalan. Bersihan jalan. Ya, jalan jalan batu. Pami ieu sok aya nu ieu ka dieu. Ari uihna ka mana? Eta dieu. Uihna ka mana uihna? Ka Gedeng Bang. Gedeng Bang ka Hau. Oh, Batang tanah ka dieuna tengah ada pokok. Sok calik heula, calik heula dieu. Abahna calik heula dieu. Ada ieu ada pokok awi. Sok calik we, calik. Ya, abi tetaros di dieu sok calik we, calik. Calik. Ada pokok awi kan ada hau. Abang ada putih ada ya Allah. Asli asli orang dieu, Abah. Asli orang dieu, Abah mah. Sareng saha nami teh? Sareng saha? Orang aneh abah mah. Henteu teu nami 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 Abah saha? Nani. Oh, Nani. Pak Dandi. Ya, Jakarta kan. Oh, lingi mah asalnya di Jakarta. Ya. Oh. Cuma tuh, abah tuh tuh kebencikan apa mana ke maut mama jaya, soranganna abah sorangan diberi. Oh, nyalira abah. Tidak we, sorangan we. Ari ieu damel kieu ku saha ieu di upami sasihan atau meni di kumaha dibayarna? Mahal ditambah kali. Aya puliang. Tebak-tebak katakeun urang kieu Jadi tawarkeun jadi kan. lumayan. Kieu we abah. Yang di mana? Abi ari lingi mah di Cianjur. Oh, Cianjur. Di Cianjur ngan cuman abi damel di dieu di Bandung. Kaleresan ieu ngalewat ka dieu ka bade ameng ka ditu ka daerah Pangalengan. Nah, abah udah dituna, jadi udah ditu udah. Di naon teh? Di naon ya? Ikan kuncin, jang dari abah jadi udah saya di udah kurang mau icuna, jang. Icuna. Di mana? Di ikan kuncin nya, Cianjur nya, jang. Cianjur nya. Ya, Ikan ya. kuncin nya. Nah, Ya. nya udah ya. Tuh, jang. Cianjur. Wah, sugan teh damel-damel nu kieu teh aya ti pamarentah atau napi ti Desa. dinas dinas hubungan ieu perjalanan ka dieu sugan teh apa dibayar atau napi? Ya, dasar ya we. Mobil situ, motor situ, jang. Siapa mah di we, Ai ti pamarentah mah teu aya. Ai jaya. Jaya. Geus tuning anu dararongkap jalan ka dieu we panginten nya. Gua di aya 50 nu 100 ya, mah kumaha we mere. Tuh. Ieu wargi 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 Aden jadi ieu si Abah ieu nya hawatos pisan di ngabersihan jalan ieu sakitu leucir Aya kieu. nu 50, nu 100, nu 10 5.000 aya. Oh. 5.000 aya, 2.000 aya. Mohon, Ieu mohon. receh tilu-tilu we, 3.000. Oh, mohon. Mohon, mah kumaha we mah. Ari ayeuna abah nyalira atanapi sareng pun putu atanapi saha di bumi? Kan dua, tak abah mah dua. Mohon, mohon. Karena dua anak dua. Mohon, mohon. Mana sih aya nu maut, nu satu leuwih, ya. Abdi sorangan. Nyalira abah di bumi Iya teh. we. Nanggu sorangan, geus geus sorangan teh. Mandi sorangan we. Tapi eta abah upami masak atanapi kumaha? Budak teh. Oh, ai murang kali mah aya. Aya. Budak teh. Ali adik si Nani nian. Oh, mohon, mohon. Opat, budak budak batur mah anak tere, budak batur mah. Oh, mohon, mohon. Oh, di bumi abah teh masih keneh aya murang kali. Ai teh micah apa radioona. Itu balbak mah bagikeun. Tuh. Beras tewang, jang. Jadi pas rek masak kurang kalina datang ke bumi gitu. Oh, mohon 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 apa mi? Upami masak dianteran gitu Nah, Pak. nah gitu kan. Oh, Bener. mohon. Kaina parmusna nu teh adana tangukna naon we. Mohon mohon. Rokona kadrukun dah gitu we. Mohon mohon. Atau sabaraha lami ieu bah gigian teh? Atau sabaraha lami ieu gigian teh Abah di jalan kieu teh ngabereskeun jalan kieu teh? Abah pernah bawa bencongnya tah. Di jamak jalan. Batak anu bencong. Kurang tahu buku nya. Buku. Kinten-kinten kinten-kinten di tahun sabaraha tah Bapak? Tapi Mohon. Duka di sana udah aya tanah fotona ge. Pokona mah langkung di 10 tahun mah. Nya. Padang bencor kilo kan di Batak cemok. Ari ari salira mah. Hah? Salira mah masih kuat keneh gitu. Nya, ya masakeun jang. Nya mohon mohon. Ari soca masih ninggal soca. Nya cepan panune ya. Kacaukeun adepkeun lengeunkeun. Jadi tos teu awal. Wargi-wargi Aden ieu nya. Kasedihna abi. Hawatos. Nah, tak lepakeun ngalungeunkeun tah kitu jang. Dan anis ulah dialungkeun satempo. Mohon mohon mohon. Ku sawe. Mohon mohon mohon. Ku mobil ku ujang nya. Mohon mohon. Abah duit agrak mangkotkeun asokong ka abah kitu. Jadi lamun aya nu masihan artos terus artosna teh murah misalna teu dicanak si abahna teh teu katinggal. Mohon mohon mohon. Jadi mun ari soca mah teu patos ninggal we kitu abah. Nya handak obat, batur ceblot, obat ukut, obat racun. Ukut ceblot, ceblot batur jang, ceblot obat naon we nah. Eta mah amang di warung dengan batang dua hadah. Ke warung omah tukang bensin nya tadinya. Kang wargi-wargi Aden di mana wae ayana anu ngalewat ka Riung Gunung lepat ka dieu nya misal teh aya si bapak ieu ulah sieun tadi bapak ieu mah teu tiasa ninggal nya jadi lamun bade masihan mun aya rejekina alit ageungna kana pananganakeun we soalna mun dialungkeun murag ka handap teu tiasa ninggal moal dicana ku si abahna da teu katinggal disangkana runtah we kitu nya. Jadi mangga kanggo nu bade menuju pingan atau ngalangkung ke jalan Riung Gunung nya anu perbatasan Pasir Jambu weh Ciwidey nya gabung gabung Pangalengan ulah sieun kitu tah nya. Jadi wargi-wargi Aden soca nasi abah ieu teh kapungkurna teh ku pangaruh obatnya. Obat jukut. Obat-obat babad gitu, obat-obat jukutnya disemprotkeun ku sanes gitu ka abah. Ya, semprotkeun cenah obat ngaroyan abah geget geriuk. Oh. Keur ngopi ya gitu. Jadi obat nu disemprot cenah cenah urang mah ditarik henteu urang mah. Oh, mohon mohon mohon. Aya nu jahil bang. Anu jahil panginten nya. Atanapi heureuy. Heh, ding naon nya kitu tempe teh ngadeng keur ngopi we unggul jang. Oh, mohon mohon kitu atuh nya bah nya hapunten bilih aya kalepatan atanapi kumaha dina cariosan abi. Mung abi mah wios ku abi di upload di YouTube bah. Ya, ya. Supaya dipiralkeun supaya abah insyaallah gitu pemi aya milikna aya rezekina anu langkung ka dieu anu nepi anu ngadongkapan ka dieu petepang sareng abah. Ya. Aya merenan milikna mudah mudah-mudahan abah naon? Bah Adun ieu mah nya. Oh, sareng Abah Adun nya. Dongkap ka Riung Gunung. Nya Riung Gunung. Mohon mohon mohon. Perbatasan Pangalengan Gambung. Perbatasan Pangalengan Gambung nya. Mah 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 deui sebelah sebelah Adun da ieu tah. Oh, mohon mohon. Taruhkeun ulah ka batu ade jang. Nya bah nya hatur nuhun pisan ieu tos di ieukeun nya bah. Nya. Ieu kanggo jajan nya bah. Nuhun nya. Nya nya. Salamatnya. Ieu dulu rokok jang teu. Sabatang. Oh, rokok rokok. Teu nu milu. Juga indung saya aki nanti aya. Serangan nih ambil. Panjenengankeun we nya bah nya. Punten bah. Oh, ya. Oh. Nuhun nya. Lebatkeun lebatkeun. Oh, iya, kudu. Ya, mohon. Nya hatur nuhun pisan bah nya ngapunten dia kana ngawagal kana waktosna mudah-mudahan sing pada-pada sehat lah sadayana nya. Ku abi didoakeun sing lancar abah sing pamaksadan abah sing ieu sing panjang umurnya bah. Ah, situ dong. Mudah-mudahan wargi-wargi Aden nya. Abah sing cager. Amin. Wargi-wargi Aden salam baktos pokokna wa kasadayana ieu doakeun si abah sing panjang umurnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.